Kumaha nya? Duh, kumaha nya, Neng? Dek teu, nerima teu? Embung lah. Aduh, Neng. Embung henteu, ah. Bener, Neng. Nu bener jeung Neng, Neng. Bener, ah. Bener nya, aduh, alhamdulillah. Awas, ah. Awas. Neng. Aa mah. Neng jeung tengah bejaan Aa. Atuh pan tadi geus dibejaan, awas-awas ge. Teu kadenge ku Aa. Ih, si Aa mah. Nyelap meureun nya. Oh, meureun. Bantuan Geus ayo naik, naik. Geus ayo geura mandi, mandi. Ih, bau. Geus geura mandi, mandi, mandi. Mana ge burungna? Ayo lah, balik mandi, bau. Tapi beneran kan? Heeh. Aduh. Pagi amat yang peuing nya. Diterima ku Neng Karin. Aduh, lah dan nyamper Neng Karin. Bek. Bek, mana Bek? Di mana sih Bek? Gebek. Aing minta minyak rambut, Bek. Mana Bek? John. Boga minyak rambut tuh. Ih, oh John. Ih, siapa pira aku tuh pakai minyak rambut, Bek. Beak John, nu aing geus make minyak tanah bela. Minyak tanah. Oh. Buset, nu aing kaduruk nu aing kapoe. Di kita serius beureum nu aing. Oh, jeung dia mah buuk di beureman gitu dong lasun bae. Ganteng kan sih? Geus John, ganteng dong, Bro. Buset, eta bro di bawah jeung Bek sia mah. Ih, Geus aing geus ganteng. Lah aing kieu bae lah. Nek kemana jeung dia? Ngancang heula aing. Keudeung. Geus dia di bawah. Oh. Oke, aing teh lah oh. Oh. Yuk. Heuh, Ji, Ji. Aing keur kamari auto sawan aing, Ji. Naon, Ji? Eta abah dia bener eta. Piraku aing mah, non. Dangder eusina kuat sempak jeung aing. Eta mah ieu penunggu di dinya. Bener dia. Bener. Dia mah kitu ka aing dasar main ngongkon. Ih. Geus ayo lah aing urang sugan manggih si Joni lah adakeun deui. Oke, ayo urang balapan kayak jeung star. Star, engke lah, engke jeung, engke lah. Reng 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 reng. Iya, Joni. Ih, masih bau, ah. Heeh. Mandi ah, beak 7 sabun. Masih bau, ah. Beak 7 sabun kan, Neng? Manya, ah. Oh, eh. Tapi masih bau. Sungit perasaan. Enggak, ayo nak kemana? Kebetulan, Neng. Ayo orang ulin itu, bro. Kemana? Tempat, nah tempat indah bela. Embung lah. Mana naon, Neng? Embung. Ya anu mau sopel tak bisa lebaran. Nah, sopel lah ta. Ih, aing. Sopel. Ayo ge. Ayo. Ayo, Neng. Cekel anjingnya. Embung jeung, ah. Cekel jeung, cekelnya. Embung jeung, ah. Cekel jeung, ayo. Embung ya. Naon? Stop ini ah, moal. Ayo, ayo. Ih, aing ya. Ayo, beran. Ke mana, Ji? Itu. Woi, yuk kayu mang nyaku gede dulu ge. Woi, bener bos, waruh. Ur kamari tadahan tah. Oh, anu kamari ragak teh berarti bosnya. Oh, oh. Wih. Kayak gede nya, gede teh bos. Eh. Lain lah urang jeung ngaliwat kayaknya. Oh, bener bos, aduh. Nurutkeun nu kamari yuk kumaha? Eh, atuh terserah bos eta mah. Kamari nangtung. Heeh, urang hayang diuk kuari. Diuk bos. Kumaha eta? Eh. Ayo sah, siap gas. Bos kitu tah bos tah. Kitu tah, nurutan mamang tah. Iya nya. Oh. Aduh, aing kumaha ieu nya aing. Geus kieu aing ngalieur ieu. Aduh. Utang loba ieu ka si Salamet aing. Aduh, 6 juta di mana kamari dicokot deui ieu. Belanjaan aingnya, aduh, aing kumaha aing geus kieu. Aduh, eueuh naon, eueuh naon kuari aing duit teu boga, naon teu boga ieu. Aduh. Utang loba ieu aing saha ieu aing nginjemnya. Anjing, Neng. Aing Neng kalau sih mung dicekel. Ih, teu bogohnya. Atuh bogo sih, ah. Pan mung dicekel ge. Atuh ama jing narik-narik bae. Juk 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 juk. Yo. Rek kan, ai Neng bogoh mah kudu nyium ka adek teu. Lah Neng mah bisi mah teu bogoh ka. Lamun teu bogoh ge ah, jeung naon kamari diterima tuh. Atuh buktina tadi dicekel leungeun teu daek. Atuh aa jing. Tuh amang geus korban-korbanan kana Neng. Korban naon a? Ah geus dicukur geus ganteng kieu. Deuleu tepak kutu tah. Manyo aing cukur dong dipake korban-korbanan. Beuh, Neng teh nyahoeun. Yo, apa jawaban ieu nya? Amun Neng bogoh ka dek teh nyium. Tuh hayang aing. Ih, aing pan teu hayang. Berarti Neng teu bogoh tuh. Sabodo lah, teu percaya mah. Dek teh nyium. Oh, geus ge gara peureum we ge, peureum heula ge. Pan peureum. Atuh peureum lah, atuh spesial. Oke, ganya. Ah. Ganya. Peureum. Tah ku mamang bos ditonjoknya. Heeh. Takis sih nya. Kumaha? Oke. Urang meureun nu nonjok ya. Eh, mamang nu nonjok ka mamang nu nonjok ka bos. Set. Takisna. Takis. Takisna. Tempel, tempel. Tah. Tah. Gitu. Tuh. Nu itu nu Oke, lamun mamang narik deui tuh. Ditonjok deui ku mamang tuh. Tok. Wih. Wah, gah bos, tah eta kahiji bos. Nu kahiji eta. Oh. Aya nu kaduana kumaha? Nu kaduana tempel bos. Tempel. Tempel. Hup. Wih. Edas, tenaga dalamna bos. Yo, nya datang deh bos yo, serangan yo. Hut. Ois, oi, bener. Huh, karak mah bos Ijal yo. Nu katilu kumaha eta? Nu katiluna ieu. Si Joni boga henteu nya duitnya. Anjing si Joni baik teh ieu, duit. Cuman boga main soalnya kuari mana ieu. Masih jadi bos rongsokan dong nama ieu. Aing jeung ngejaga irung ieu si Slamet aing ieu. Masalahna aing ieu. Oh, aing teh boga duit deh kuari lah aing. Boga henteu si Joni nya. Lah aing ke minjem lah si Joni. Joni mah boga aing lah, aing lah lieur aing ieu ruh. Ah, aing kumaha nya? Mana utang loba aing ngumpuk ieu lah. Ulah ngintip nya. Oh, neng ngebeulkeun ge nyeumna nya. Heeh. Oh, geran. Siap? Siap. Ya. Geura monyong. Oh. Ah, neng. Neng, sungut neng kasar amat neng. Mun teu bae kasar ya, nu nyeumna ge sendal. Ah, sendal. Heeh. Pantesan kasap kana bibir a. Atuh heueuh. Rak deuleu ama amun bibir neng kasap. Tapi mantep kan? Rada bau kotok neng. Manya ah, jauhan bersih tuh. Rada bau, budak kamari garing bawa mah. Oh. Kamari. Teuing lah a. Tapi bener kan bogoh? Hah? Bogoh teh ge. Atuh bogoh a. Alhamdulillah ya Allah. Wah. Tuh, mana pedagangnya? Pedagang es gitu naon. Nek naon lah neangan pedagang dong kamari deui. Haus teu? Atuh haus. Nah, arang ka warung lagi lah. Yang bener ya meulikeun. Bener ya amo kuari mah. Oh. Kapan neng bogoh ka? Heeh. Bener nya, tanggung deui nya. Ah, ulah kebel-kebel nya. Oke. Ulah. Ya nya. Lah aing rek nginjem lah aing si Joni. Aing ke sugan boga duit lah, di Salamet aing izin ke Salamet ya. Dikeset bosnya. Dikeset. Dikeset siap ya bosnya. Ditonjok di bos yo, hampura yo, hop. Woi, aduh, oh bener, datang di bos yo susuana. Serut. Set. Waduh, bos, aduh lolos, bos, aduh lolos. Aduh, bos lolos ya aduh. Balikan di nu kahiji ayo. Anu kahijinya, aduh. Doang tadi bosnya ditempel bos, yo. Set. Wih, tuh bos, aduh datang deh bos ya, susulanna bos. Set. Woi, bener bos, karak mah bos Ijal ya. Anu kadua bos. Nu kadua deui. Iya, nu kadua deui bos. Set. Woi, Bang. Ais. Waduh. Poho, Pohonnya poho, ke. Tempel bos, tempel. Ih, ka mana ya aja nih? Ku kebel-kebel teuing nya cenah ka warung. Ih, karek diomongkeun a, geus nongol. Ungap neng. Jauh kitu. Deket sih. Oh. Lulumpatan bae ah. Ih, ku lebay a. Ngajelotan pager batu sampai rempak tadi. Heh, atuh ah pohara. Tah jajanan neng. Eta mah si Joni. No, neng, resep kan? Boro kudu resep. Plastik be gede, geus cenah mah karupuk dua, esnya lemet. Hih, tapi lumayan lah. Maksud ama ieu es hiji teh kudu anu urang. Ih, can muhrim a. Ah, oh nya neng bener. Lah, kumaha eta bae neng. Yo, ku neng lah yo. Nek dakan mah dipesekeun. Embung lah. Ih, neng, darcen. Enggeus. Laga neng bohong. Enggeus. Jangan eta. Enggeus. Jangan eta. Engke. Enggeus. Embung. Embung. Ngeunah kalah. Henteu. Henteu teu ngeunah. Ngeunah. Henteu. Geus ieu lah, lah antar ka kota. Tah, tah. Embung lah. Tah jeung Joni bae. Eta embe saha neng? Tanya ka ditu. Ka saha? Tukang bena. Pohara neng embe bisa ngomong teu. Teu bisa eta. Embe. Heeh. Piraku ngarak ngadenge embe bisa nembalan urang. Atuh eta ngomong. Aa. Heeh. Eh buset. Dia mirip. Bener bae neng. Heeh. Dah, ini lah. Geus ya. Jeung neng geura inum ya. Tempel bos. Tempel. Set. Set. Waduh, datang nih bos ya. Set. Waduh. Oh, bener nu kadua, Bos. Aduh, bener euy, bener mamang capek nu katilu awas, Bos. Kaset, Bos. Siap. Set. Set. Waduh, datang deui susulna, Bos. Oh, waduh. Ya geus inum ya bisa haus. Embung ah. Eh, amat capek-capek meulikeun. Geus cing bae. Oke, woi. Heeh. Ya naon da budak? Parorojok bae. Jon. Naon da budak? Ayo, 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 ajak jalan yuk. Ah, aing tarawas doang. Ditilang deh Jon, ku kami Jon. Ah, Ji, lumayan. Nah, dia mah kadekeun nak, kadekeun nu aing. Eh, Si Neng bae can ngakan. Jon haus. Bisa kitu. Neng bae can ngakan dia budak. Eh, kitu Jon. Ieu masalahna ieu. Dulu pe aku aing hiji kuduaan. Jor teuing ih, ieu mah bayar pajak jatah kami. Ieu mah Jon, jatah mojok ieu mah. Ih, karikeun, karikeun deui, karikeun deui. Eh, aing. Dak main can ngakan karena ceutik mah. Geus lah, hayu ah, ti dieu mah jurit kaung. Eh, kumaha Neng? Masya Allah. Ji, urang daulkeun jurit kaung ku si itu aing mah teu tarima aing mah. Ih. Oh, nya. Ih, padahal mah ieu bayar pajak mojok eta manehna ih. Dia sigana daulkeun jurit kaung. Sorangan lah eta beungeut siga jurit kaung mirip teh. Allah, sabar aing mah sabar. Itu tuh. Lalagakeun coba yuk, lalagakeun. Hayu, lalagakeun. Embung aing lah aing kena tumbuk. Ih, atuh teuing hayu urang. Paeh ke we. Ih, hayu. Aduh, bos, aduh, capek bos, aduh. Ayo geus lah Mang, geus. Aduh. Baliklah bungkus burit. Oh, bener bos, aduh. Burit Capek, kurang bos, aduh. Tilu jurusnya. Oh, bener bos, aduh. Tilu jurus, lumayan. Neng dukula Neng capek Neng. Gimana? Di dia. Aduh, kawawa capek. Nangis ke? Diuk jing. Woi, cenah. Kacamata aing di mana? Nu mana teh? Ku bapak aing. Nu mana? Aduh. Ih, lucu amat. Tenang saha ieu. Cicing teh. Woi, Aduh. Kacamata aing di mana dia? Geus leungit, ceng, geus leungit ih. Teu nyaho leungit gitu. Capok dia. Aduh. Tuh hampura ge. Hampura. Aduh. Woi, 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 serem amat emang banget nama. Woi, ngus, ngus, ngus. Lalagakeun euy. Wah. Cium geus, cium, cium. Ulah cium. Keula keula gak sigan ieu mah. Awas. Cium, cium, Gran. Cager dicium mah. Ih, dicium Gran. Aing geus sieun, Ceng. Kaki. Dipeuncit dia ku aing be, galak-galak teuing, bangsat dong. Ih, suruh kurang di mana, Mang? Eh. Oh, itu bos. Eh, bener bos. Eh, tangguhan bos. Oi, menang suluh bos. Ayo, menang suluh. Eh, oke kacamata ke koin dibikeun. Dan terkena masih ya. Geus kitu emosian bener banget ya. Awas. Awas dia, lamun teu dipambalikeun. Katak wae Oh, dia. oh, oh. Aduh. Galak amat udah leutik, Neng. Atuh aa mah bikeun. Ini kacamata ge, Neng. Atuh aa lagian. Geus Ji, cekang dia kitu Ji. Anjir. Wah, anjir. Oh. Cium, cium, cium. Dia deui jing, dia deui. Woi, woi, Woi. Woi, main dia pae dia dulu, woi. Gua try batu kekelepakan osok dia ih. Bejakeun deuk we. Eh dia kunaon? Dia mah bejakeun deuk we. Bejakeun ka saha dia? Ih, masya Allah Ji. Dia mah Ji ulah kitu jing Ji, aing lalagaan doang dia mah. Ih. Dia mah lebay suka aing mah. Ih, sengaja ih. Turunkeun aing teu salahna naon. Dia, gunuk dari na aing mah hampura nya Ji, gunuk eta na dulu. Aing dia. Ih, aing geus lain ya yuk. Ih. Dia mah cirikna kedeung amat. Oh. Wah, aya bae tabrak leutik. Turunan di saha eta nya galak-galak teh leutik-leutik keras kepala. Ih. Lah Neng, balik Neng. Ayolah. Si aya deui naon? Coba mana anu ka dieu. Parah.